tepang deui di pucuk ngora. Dina dengan ieu puisi anu bade diaoskeun judulna Bekok Anteur. Caangkeun mah. Wanci nuju jempling nu ngariung ge caricing sakali-kali ngargot kopi jeung comro garing pas nu lain keur lalajod racin si Panco hoyong ngisi terus angin kaluar ti palalawangan Panco manehna surah seuri bari manco kana HP nu keur dicook nu lain teu apaleun da keur lalajo drama Cina bro. Keteuyeub si Panco nungkupkeun ramu tep dikatukangkeun lempengan nu molongo terus dikeupeukkeun bari ngadodoho hops ditiupkeun ka tengah-tengah nu keur serius lalajo jengkang riungan bubar bari rek arutah gorengan comro. Omat sobat caangkeun tong nyalse teuing ancaman mah datangna tara katara.